Oke bos, kita berjumpa lagi bersama si konten kebun pokoknya nama aja. Tinggal jeng motor Astrea orang tinggal. Mau lagi itunya power ID. Itu jalan soalnya di situ. Kita tarik ngarit dulu guys. Aing di pokoknya namanya udang molor di titah ngarit ke bapak uing. Pokoknya nama tuh. Wah pegunungan pokoknya nama gue. Well pokoknya macam kurang tawa ngarit dulu nama. Mau ku arit aing ku bedogen cacak jeung segala nagenu aya lah. Bak ku blog. Tapi aing teh di titah ngarit nah dina lelemah batur bisa sangka madog aing mah euy. Kumaha nya? Titahan bapak aing ieu. Anu nyarekan ke bapak aing gitu. Well pokoknya mah eueuh jukut nage kamaranakeun dia ya. Soalnya cenah aya teu kudu ngarit ge cenah isu karek pawai ceuk bapak urang teh cenah. Aing mah. Kenelah tuh. Kebon teh unggul. Ini.